Duh. Udah sare. Woi, ngopi ya. Nyaho ngopi atuh isuk-isuk mah. Mantap ya. Euy sasalaman wae juga rek lebaran. Nya Lila tuh. keneh lebaran teh. Wah, aing haja pangnyiapkeun jeung sia ieu. Mantap kan. Beres. Aduh, geuningan tapi ini. Makanya. Euy, bingung ieu teh. Aduh, goblok teh. Teh datang meureun. Heeh, gitu nama geus santai lah urang ngopi lah. Oh, siap. Anyar ninyu, aing kurang kumaha coba nyorekan mah pangninyukeun kopi. Mantap. Bukan batu aduh. Aing urang teh anu kopi heula. Enaknya. Amis teu? Encan. Encan. Cuman aing amis teu? Encan goblok. Asa amis teu? Amisnya. Hah? Mantap. Ya, oh, ulah pahit wae jiga hirup sia teh. Aduh, goblok Kopi sia. mah mantak pahit dipanggilkeun amis. Mantap, mantap.